Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun, wasta pun Sinta Puspitasari. NIM 180531. Ti kelas 5C Entragan 2018. Danget ayeuna sim kuring baris macakeun sajak. Judulna teh Tanah Sunda karya Pak Ajib Rosidi. Wilujeng nyakseni. Nah, Sunda karya Aib Rosidi. Hejo pagunungan, paul lautan, hejo paul langit nah teh kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing ka mana kuring leumpang, tanah lembok tempak bumetah, angin nyeot nyiuman tarang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cumeluk, kuring mok mumpang, kuring rek datang neukeun tarang neukeun jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan, tungtung bedil ngincer dada. Kuring geus nyaksian getih ngabayah, getih maranehna anu mikacinta anjeun. Kuring geus nyaksian panon celong tanggah, jasad nu ruksak ngagalusar na dada anjeun. Hejo pagunungan, paul lautan, taya kamasraan ngan katugenahan. Hejo pagunungan, paul lautan, taya katentriman. Hatur nuhun parantos nonton ieu video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.